lempang deui di pucuk ngora. Dina dengan ieu puisi anu bakal diaoskeun judulna Si Kabayan ka Amerika. Caangkeun mah si kabayan nemongkeun paspor di Los Angeles International Airport. Harita manehna ngarasa repot nepi ka ibitna Brad. Nalika si kabayan ngadagoan babaturan nu geus lila di pangumbaraan, manehna loba nu ngageroan kabayan ku orang Filipina nu nyangka si kabayan sabangsa jeung manehna. Si kabayan atoh irungna beukah ngagedean. Si kabayan ngarasa tenar nepi ka Amerika, padahal nyebut kabayan teh orang Filipina. Nu sok nyebut kabayan di antara manehna. Si kabayan bingung, geuning di Amerika mah kabayan teh loba. Omat sobat, caangkeun tong babari kabeuli hate bisi nyeri hate.